orang Sunda seseurna sok ngagem karena falsafah jeung simbol maung ngan sing emut maung mah sanajan bedas teu paduga brung teu gagabah dina ngalengkah hati-hati talitik sangkan pas teu sarakah najan tanaga ngalengkah maung mah waspada bawang-bawang maung ciri manusia anu linuhu. Jadi lamun urang ngagem kana eta simbol, urang kudu siap jadi manusia Sunda anu kredibel, anu siap berkompetisi.